nya muhun da tarik tambang mah Agustusan. Sok ibu gerah heujeunkeun, ibu tarik teuing, bapak kunaon mama bau. Beteung mules irung mah cager. Leres henteu Bu? Ripuh ayeuna tos ngalahirkeun budak tos rada gede dan nupang lobana ngurus teh saha? Ibu-ibu leres henteu? Sok ayeuna abdi bade masihan artos kasih bapak itu tuh si bapak nu calik tah dina bata. Pak, abdi bade masihan artos kasih bapak 50 juta. Teu nyandak ayeuna gampil tiasa ditransfer. Ngan asal syaratna ngan kur hiji bapak kudu bisa hamil. Entong lila teuing Pak 8 bulan mah lila teuing Bu. 3 minggu weh si bapak eta bisaeun moal. Bisaeun moal. Moal. Balon diasupkeun atuh meureun bucat. Lalaki mah teu bisa, tapi istri sok sanajan leutik, begang, penek, hideung, hurik, hirup deui. Lamun ku Allah dikersakeun hamil maka pasti bisa hamil. Leres Bu? Masya Allah, istimewa jantan istri. Ibu kaulah wanita yang sok atuh cing akur Kang. Bantuan mau balik teh. Siap arapal henteu? Sok sabisana we ceuk lah. Sekali deh. Ibu kaulah wanita yang mulia, derajatmu 3 tingkat dibanding ayah. kau mengandung, melahirkan, mengandung lagi, melahirkan lagi, mengandung Lagi mengandung lagi melahirkan. tuluйkan aja. Mesti hamil repot Bu, repot ngalahirkan nyeri. Nah itu yang hamil wae si Aca. Katakan kade Pak cingnya ka pamajikan teh capek jantan pamajikan dapang edan-edan salaki nu teu nyaah ka pamajikan Kang. Lamun diibaratkan seorang ibu, seorang istri teh mangrupikeun pondasi dina rumah tangga. Nu ngurus budak, nu ngurus salaki, ngurus imah eta teh kabeh kusaha? Ku ibu-ibu. Da capek atuh ngurus budak teh saopat-opat, nu gede TBC, nu cikal amandel, nu bungsu bisul, nu awewe conge. Capek jantan istri. Ayeuna bapak wih di pasir mangul sampe sakarung karasa cangkel bisa diejakeun heula. Bisa diejakeun heula? Bisa. Tapi istri hamil 8 bulan karasa cangkel cangkeng bisa dititipkeun heula ka salaki. Ibu bisa dititipkeun heula henteu? Henteu, istri mah ditanggung ku nyali. Matakan bapak kudunya kapal maji. Setuju Bu? Orang sebagai istri kedah tiasa mencontoh akhlakna Siti Khadijah. Ibu terang Siti Khadijah. Kenal Siti Khadijah? Tapi kantos nguping mah. Sering-sering. Siti Khadijah mangrupikeun bojona Rasulullah yang sangat berwibawa. Harta mantena bro di juru, bro dipantok ngalayah di tengah imah. Siti Khadijah kagungan caroge teh liuk eueuh ragap teu aya. Sabab waktu Siti Khadijah nikah ka baginda Rasul yuswana parantos 40 tahun, sedangkan baginda Rasul nembe 25 tahun. Ngan kade Bu, luar biasa na Siti Khadijah teu pernah ngalawan kasalaki, teu pernah nganyeri hatekeun caroge.
Bahkan yang paling romantis Kang, ketika Siti Khadijah nyauran carogena da make pangkat Bu Siti Khadijah. Pangkat anu salakina Rasul dipanggil ku Siti Khadijah, ya Rasulullah. Pangkat anu salakina Nabi dipanggil ku Siti Khadijah, ya Nabi. Dulu si cuman. Pangkat anu salakina Habib dipanggil ku Siti Khadijah, ya Habib Allah. Nikmat gitu mah rumah tangga teh Kang. Ibu bade nurutan Siti Khadijah. Ece bade nurutan Siti Khadijah moal. Entonglah bahaya aya nama Kang. Atuh salakina tukang ojek dipanggil, ya tukang salakina tukang macul dipanggil, ya tukang macul. Nu aya ge kalah dicabok aja. Ejek si ibu teh neng nangis da ibu mah kumaha rek nyauran salaki romantis da teu pernah dicontohan ku salakina oge. Tah leres gitu Bu. Leres gitu. Kupingkeun Pak ketika baginda Rasul nyauran istrina Siti Aisyah, Masya Allah luar biasa. Ya Humairah, wahai istriku si cantik yang kemerah-merahan pipinya bagaikan bunga mawar. Masya Allah, ari ibu kantos dipanggil ya Humairah, kantos dipanggil wahai bunga mawar. Leres henteu? Nya heueuh da teu mararantas. Siti Aisyah mah cocok dipanggil ya Humairah teh soleha, tara ngalawan ka salaki, taat kanu janten caroge. Di ibu-ibu orang dia yang dipanggil ya Humairah adi kadaharan sapopoe jengkol. Matak salaki rek nyium teh baueun. Jadi zaman ayeuna mah loba nu cerai teh gara-gara jengkel ka pamajikan aja. Semuanya cerai gara-gara jengkol si Eceng. Ejek si bapak di belah ditu teh neng nais, bapak mah kumaha bade nyauran ka pamajikan ya Humairah, da dina pipi pamajikan bapak mah kokoloteun hungkul. Gampang gitu mah Pak dipanggilnya jadi kieu, ya koko. Kade Bu kedah tiasa mencontoh akhlakna Siti Khadijah. Da istimewa di paparinan kakiatan ku Allah teh tiasa hamil, sabar ngurus rumah tangga luar biasa. Saking istimewana istri di Indonesia sering diperingati Hari Kartini. Aku renta teu aya nu namina Hari Kartono. Aya henteu? Teu aya. Lamun di dia aya nu namina Hari Kartono berarti eta orang Jawa. Orang mana? Jawa. Sabab di Sunda mah identik huruf A, ari di Jawa mah huruf O. Jadi lamun di Sunda nana di Jawa mah nono. Lamun di Sunda hartana di Jawa mah